ieu make sarung, teu make sendal hirup deui. Tong ditanya, bawaan jorok ieu mah. Oke. Heeh, ieu bawaan pabrikna. Heeh. Sok dah. Yang teu make sendalnya. Anjing disalin. Anjing ieu geus pake tas. Ih, euncet tah si kucuk mah. Aneh. Geus ora mulung wae mana. Daripada teu make sendal. Khawatir. Yang nang mulung gua mah dek awak teh. Geus ada kasih atuh. Ya, crit ieu teh awak eceran. Beunang meuli ngecer indungna. Nguntut. Geus lagi buru lah ieu. Borongan aing malah. Ih, eungep atuh. Bos, aing mana di mana, Bos? Bisa heula, Bos. Bisa heula. Yo. Aku teh gimana kieu? Jalan diganti. Ada yang nganter menang warisan cenah. Warisan. Ngadu meureun. Menang ngadu kitu. Digana teh. Ngadu naon heula. Sanya ho aing mah beli kopiah jeung baju. Ieu kopiah jeung sarungnya, ladang judi. Anjing, hulu ditatopong make sarung ladang judi. Ladang judi meulina cenah. Sugan teh meuli ieu aing meuli ieu, masa di ieu. Oh ieu, ladang ayam ieu mah. Anjing, tuh, mana bareng tuh? Wah, barang bawa jang si Kodir. Oleh-oleh. Oleh-olehna teh gitu. Nah, itu mau itu tuh. Boleh, mau boleh doe. Boleh batur. Yang saja teh udah nginjem. Sarua jeung banget si Kucrit itu mah. Ih, panas. Heeh. Heeh nya. Sapi nginjem, nginjem, nginjem. Bawa, bawa. Oke, bawa. Jangan cuka nginjem panjang mewek dah. Sarua jeung banget maneh. Bos. Hey, what's up? Iya, di dia, aya. Aya suara rupa di mana eta? Weh. Ah, iya iya. Kamarana ieu? Silaturahmi urang teh ulin kali-kali. Ayo, mawa. Iya, iya, boleh kulana sarua jeung banget dewek, kulana tah tempo. Nya. Ieu teh lumayan jang kolak. Nu batur ieu teh kan siri. Iya, nah nu batur lain, mau urang. Lumayan lumayan. Manggih di sisi jalan ieu teh. Iya. Urang tadi keur atos di kebon teh. Manggih ieu di sisi jalan pada tadi cokot. Ih, matana keliru meureun. Hah, urang dipangbawakeun mata ku basa kode teu dibawa, ku urang dipangbawakeun karunya. Sarua jeung banget dewek deui itu. Wah, penjual. Siga beungeut dewek ieu mie Korea. Wah, kumaha yeuh sehat tapi ya alhamdulillah sehatnya gitu. Oh, pas. Alhamdulillah. Iya, hatur nuhun atuh nya. What's up? Nya maksud abdi ka dieu nama kieu. Lain nama bade ngalamar si eta. Oh, ngalamar saha? Si Siti. Siti, si Siti. Si Titi Siti ya, bos. Kumaha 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 kumaha. Siti teh teu kanyahoan, geus indit di wae. Aduh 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 cepet kitu ka indit ka mana ieu? Udah budak teh boga adat kitu juk indit wae teu puguh teu bebeja teu naha. Lah, kanyahoan di imah eueuh we. Oh. Nya kan aya hiji deui. Saha? Kalau urang boga sabaraha teh tuh dah. Boga tilu, tilu, boga dua. Oh, dua. Dua. Ya. Ngaranna saha? Saha ngaranna teh? Kalau sorangan poho. Palingan nu ieu leungit kumaha si Siti bisa leungit. Alah aing mah. Siti sisi atuh. Aing dilamar ya. Poho poho. Poho. Anu meh dia aran alo nu ayeuna saha aya aning. Jahra bin Abah. Jahra bin Abah atau bin Abah. Aran bapana. Abah. Ya bos kayaknya. Aing jeung eta aing koleas kieu. Ieu mah incuna eta, incuna wewe gombel. Oh. Teu nyaho dewek. Lumayan. Aing teu apal. Kudu di Rukiah diganti. Atau 10 kali pada tempat. Angker angker wae. Tuh nya. Bawaanna cek indungna ge. Auzubillah. Nya aing teh naon kasupan. Beunang teu, beunang teu? Henteu. Henteu. Yo nggak bisa. Jadi aya ieu teh. Aya. Kabumi we. Mun lah, Ayo, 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 Kabumi ayo. ayo. Kela. Atuh ke heula. Atuh nyiap di heula. Oh. Heula. Sok langsung. Urang teh nya. Wes. Iya, iya kudu di Rukiah ieu. Oh, aing mah. Oke, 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 bos. Assalamualaikum. Ayo nya, ayo. Ate urang kaluar. Ayo, Iya, di dieu we. Oh, di dieu we. Dia nya, aduh. Kulanas kulanas gitu. Tadi itu diuk, anjing. Diuk, diuk, tuh. Aduh, Gusti. Sok cari, cari. Aduh. Ya udah lantainya imah teh anyar teh, dege-dege nang warisan. Nang ada warisan, Bos. Iya. Ieu kade ieu teh lele lain ladang judi ieu teh lain ieu teh warisan di wae teh kopi teh. Jimat. Jimat karukun. Udah. Kores si mah. Benar dia mah, benar. Benar, benar, benar. Kores si mah. Di komo ieu ieu. Babet we, babetkeun, babetkeun. Hayang. Teu mah pelit pelit wae goblok. Pelit pangkal beunghar. Non, pelit pangkal pandai cenah bi atuh pelit pangkal pandai sama. Pelit pangkal kaya cenah. Oh, heeh. Sugan teh mah pelit pangkal modar gitu. Tah, malu bantuan teh mana urang butuh teh lah percit da. Tempo we. Totopongna sarua jeung beungeut tak tendek cai ku ge. Menang judi. Hah? Menang judi beungeutna ge menang judi. Heeh. Dikredit juga teh ya beungeut oge. Ngomong-ngomong masuk koder. Heeh. Ieu meja teh kosong. Kosong. Oh nya. Oh cai-cai acan ngabasan di kolong. Hilap. Kayak dipanggil lah. Neng. Ayo. Acara. Kumaha wa? Hai. Aya tamu ti Tomo. Tah. Ya. Geulis. Nyedak cai neng. Cai, nyedak cai. Nyedak cai sareng kakaran lebaran nya raginang-raginang sahiji. Tamu tadi luar. Kira-kira teuing kudu nu pelit teh peditnya. Hiji ku tiluan. Teu ge nan cari hiji cenah ku tiluan. Enggak enggak nyedak cai cenah kan kok. Aa. Ieu nya. Oh ieu. Tah, hiji hiji saleguk ewang we saregot ewang we. Lumayan ieu mah. Bos, bos, lain ngomong-ngomong oke sarua. Alo jeung tuh teh kitu gitu. Sarua. Eta teh kitu teh Korea eta. Gitu. Barang mahal nya neng. Mahal mahal ibadah, ibadah, amal ibadah. Lumayan. Tah kota nu kudu dirukiah tah nu eta. Ambe barokah, ambe barokah. Weh, atuh ieu ieu ieu. Tolong. Aing pilih teh si jangkung. Ampun dah. Atuh sok gituanan aing jadi takut teh. Atuh masuk atas lah cenah lah oh. Atas aja neng, cari gigi ah pada nyari yang ke dia. Neng, nyari yang sakenging. Di dia calikna. Ah, tuh. Cari, cari, cari. Bapak bos, cari. Menang dalam didinya. Bos. Iya, komo, iya, komo. Pindah, aing pindah dia. Sia masuk kitu wae aing we. Anu sana teh. Dok, dok, dok. Ayo, apa apa. Nah. Tos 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 tos. Heula. Sabar. Ieu naon ieu? Sok eta aya nang kakaran lebaran. Aduh, aing kakaran lebaran. Ah. Anjing, kosong. Anjing. Lu jangan mana wae kok, Bang, aing mah. Mana anu kosong? Tayangan ieu mah tayangan ieu. Kosong neng. Kosong. Ieu kumaha ieu? Poho meureun can meuli. Meuli. Kapan sok ku si Uwa kue roma teh osok dianclubkeun ka nu cai bodas. Nya osok hiji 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 unggal poe gitu. Oh, oh. Nya eta tong diomean teuing. Anu untung serogol kan dianclubkeun we. Banyak dari babari. Untungna leuleusnya. Nya iya sok kan ieu ka banjur. Nyoba. Cai cai mahal. Cai mahal, cai herang itu mahal. Ya mahal. Mahal asli murni barokah nya neng. Ah cai bak gua mah. Abdi teh bade ngalamar ieu kumaha geus keun bae teh aya Siti, aya Jahra. Heula cek urang mah bos. Atuh kewe nu kumaha naon kewe. Heula. Panggih ayeuna langsung dilamar kewe heula. Dulur urang si Abeng apa lain? Heeh. Eta ge kudu dibare kudu dibare. Alah, dibarelo. Ngajual tanah jeung si Abeng, ngalamar jeung si Abeng. Kumaha kemun mah jeung si Abeng masuk ke deui kumaha ieu teh? Kan dulur, dulur pangdeukeutna kitu teteh. Ya moal dibikeun ka si Abeng moal. Nya moal ya dulur. Oh, dulur? Nya dulur keneh. Ada yang urang. Oh, nya engke gampang eta mah jeung si Abeng badamikeun deui we heula. Kan duh kata tangsin si Eneng na kersan teu ka? Kersan teu ka? Rupana model kieu. Atuh aa abi mah cita-citana ge opak Korea, sanes opak Korowok siga anjeun. Korea sih-na. Kadangu. Ulah Korea ulah. Sepugu ieu banget lokal. Kualitas Eropa. Urang Eropa nanya ti mana ieu mah? Banget siga batok kalapa kos kitu. Kalapa tah ieu. Apa kolot kalapa ge beuki ngeunah beuki loba santenna. Cek saha? Cek euy. Cek urang cicing cicing geus geus tong ka mana-mana. Heuh tong lah. Kadangu tah cek si Neng mah kitu. Nya nya nya. Tah urang mah kumaha si Neng kan ieu ge kudu menang SK ti dieu. Nya. Ya ngomong-ngomongnya, kumaha ye abdi teh tarima henteu? Abdi mah kumaha si Neng. Si Uwa mah padu jodoh-jodohkeun wae ka Neng teh ih. Da sanes jaman Siti Nurbaya ih. Baik-baik tinggi. Masa bet ngajar gitu atuh. Ya. Heuh, sing sabar lah. Nah kakara pertama papanggihna ge. Pertama ya. Ke kedua mah sugan beuki angot mah papanggih bisa nya ke sugan kedua kali nama gitu bisa gitu. Bisa kabur gitu. Ih, papanggih. Oh, bisa papanggih gitu. Ah, asal aya pangleueur ka dinya. Gampang. Ngajual naon deui ayeuna? Moal ini mah jual-jual. Moal. Gitu loba keneh. Eta eta eta. Udangkeun bos. Oi, udang atuh udang. Udang. Udang, udang, udang. Oi, oi, oi. Udang. Panas. Udang. Udang, udang, udang. Udang. Oh. Oh. Udang. Udang. Balik, balik, balik. Udang, udang. Udang. Udang, udang. Ada buang. Ah. Hiji anu hiji lieur anu hiji. Elok kabeh. Oke. Ayeuna beli bade ngiring. Alim, alim. Oh, alim ngiring. Alim, yos. Bade inget tadi. Naon? Asal aya nu kieu. Ah, gampang. Ieu mah jadi. Pelicin sanes. Punten. Ah, nyaman. Ayo nya. Nuhun. Nuhun. Ka oh nu di bawah nih. Oh, bisa aya, aya, aya. Tah, tah. Abdi mah curiga kan nu ieu ieu. Bisi mawa nu ieu ieu. Ben, Ben. Itu di tinggal bos. Ayo, Dusun. Tos. Yo nya, yuk, siap.